Bistilai jami'i syuruti lan kalawan ngelindih ing sakabeh pirang-pirang syarat. Wa kadza fasikun wa jahilun fil aswahi lan iku kaya ikilah istilah utawi wong kang fasik lan wong kang bodo ing dalem monggo kaul as. Kultu ngucap ingsun lawi da'adaf azakatin ilal bughati suddiqa biyaminihi lamun ngaku ya si wong ingawekeun zakat maring bugot maka den benerkeun ya si wong kalawan den sumpah wong. O jizyatin atawa ingawekeun upeti fala suddiqa ala sahih ingat semunggu kaul sah. Wa kadzalan iku kaya ikilah jizat kharajun utawi kharaj ila sahih dalam munggu kaul asah kharaj ing dalam munggu kaul asah. Ya sadaku fi hadin lan den benerkeun si wong dalam had illa yasbuta angin yen tetep ya had angin yen tetep ya had bi bayinatin kalawan saksi. Wala azhara lahu lan warana natapak iku mawjud lahu kada had fil badani ing dalem badan. Wallahu a'lam utai Allah iku kang maha uninga utai Allah iku kang maha uninga. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kalayan kersaning Gusti dina minggu ieu urang masih keneh dipaparinan nikmat ku Gusti Allah, nikmat sehat, nikmat afiat, nikmat panjang umur, leuwih-leuwih nikmat anu bakal mawa urang kana kanikmatan hakiki, ialah nikmat iman, nikmat Islam. Ku nikmat-nikmat etalah urang bisa berbakti ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antarana urang bisa kumpul sabihara-sabihari sakumaha biasa urang ngayakeun rutinan ngaji saminggu sakali. Ngaji saminggu sakali ge di lembur mah asa pangaji-ngajina bae. Kos bangun eueuh deui tandingna teh pangaji-ngaji. Alah saminggu sakali ngaji dibandingkeun jeung nonton TV eueuh sabucu-bucuna aja. Nonton TV mah unggal poe bari teu puguh mangpaatna diistiqomahkeun. Embung kaliwat ku goblok-goblokna urang. Tapi urang teu ngarasa goblok, jadi bloon urang. Goblok teu ngarasa goblok ya bloon. Nonton TV eueuh mangpaatna teu ngarasa bahwa eta teh teu bakal dihisab di akhirat. Urang dibere mata jang ibadah ai prak dipake apruk-aprukan pake nonton TV, apruk-aprukan neuleuan HP, gambar dina HP na aya gambar jahea. Mending mun ora keneh geus kolot, puisan geus ambalaya tapi gambar jahe aya keneh. Deres jahe urang dalam negeri mah luar negeri, bule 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 aya di HP-nya bloon jasa. Teu make kutang deui situ. Allah karim. Da ieu lah sing hararade urang hirup teh sakadar nungguan paeh. Anu milu jeung urang penutupan pengajian teu milu kuari ngamimitian pengajian sabaraha. Salila bulan puasa ge kula nyalateun deui nyalateun deui nyalateun deui aya nu geus teu diijabah nu jauh teuing atawa waktuna isuk-isuk embung hees teh mah. Obat eta ahli-ahli ngaji anu keur penutupan milu na ieu ngamimitian mah teu milu. Aya nu kuari milu ye ngamimitian duh ka minggu hareup. Sahabat malakal maut geus neuleuan bae nyaho di tengah nyaho di tukang nyaho di deket tangkal Ambon di ditu. Nah eta urusan maut mah teu kudu dipake kasieun jeung ge datang bae maut mah. Ulah berani teuing jeung maut bakal datang. Nu penting mah sabada mautna urang menang ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Ceng-celengankeun modal urang yakni umur pake berbakti. Hitung-hitung ku urang mata lobaan pake ibadah apa maksiat kitu keneh ceuli. Lobaan pake ibadah apa lobaan pake maksiat kitu keneh sungut lisan. Lobaan pake ibadah apa lobaan pake maksiat leungeun suku urang hitung. Hasibu qabla an tuhasabu, gera perhitungkeun ku urang memeh urang dihitung dirinci jaga di akhirat. Kitulah urang bersyukur dina minggu ieu urang sakumaha biasa. Sejak ngamimitian deui ibadah bentukna ngaji. Kaharti teu kaharti ngaji bae. Pokona nu penting enggo poe Minggu datang diuk balik. Teu kudu hese-hese pokona mah. Diukna ge geus teu kudu di tengah-tengah majelis. Penting mah hadir bae geus. Aya nu deket tukang wudu, kang sate, kang baso. Pokona di mana bae nya nyempilna. Aya nu SMS-an bae. Oh, nyana di ditu ieu di dieu. Ke balik bareng. Aya deres jeung lalaki deui mah. Eta. Mesti eta. Ternyata sanggeus ku urang dianalisa ibadah urang di jero bulan Ramadan teh alhamdulillah aya peningkatan. Nu tadina urang teu tamat Al-Qur'an di bulan puasa mah alhamdulillah tamat. Aya nu teu bisa namatkeun tapi ngadengekeun mah ngadengekeun. Aya anu tamat 2 kali sabulan. Aya nu tamat 3 sabulan puasa teu pohara. Aya anu 4 kali. Wih, lain lalaga. Bahkan aya nu laporan ka kula, alhamdulillah kiai cenah kula sabulan puasa tamat 10 kali. Masya Allah, bagus jasa. Kos nu ka Mekah, beuh di Mekah lulumpatan muru Masjidil Haram yang berjamaah pohara eta ibadah di Mekah. Asal ngadenge azan brung kobeh ninggalkeun berbagai aktivitas. Komo anu sejam munggah haji memang teu boga pagawean naon sakadar salat, tawaf, salat, tawaf hebat. Balik bae ka imah. Deket padahal mata ki haji ka masjid. Teu wauheun jeung masjidnya. Teu nyaho ka tihang masjid sabaraha. Teu nyaho ka samak masjid diganti apa henteu. Di Mekah mah lulumpatan buru berjamaah. Sakitu pasedek-sedekna. Tapi barang balik bae ka imah sakitu lalegaan teu. Henteu bae geus kali henteu diajakan geus sia bae ti heula. Diajakan ge henteu. Mawaan berarti teu Mekah. Bulan Ramadan gitu keneh, beuh di bulan Ramadan maca Quran teh. Wow, pohara. Barang datang bae ka bulan Syawal. Kuari ge Quran di mana bade teundeuna. Geus teu puguh ikut tah urang teh ibadah teh kos kitu tah. Di Ramadan mah pohara jadi teu istiqomah. Tah kudu mah istiqomah di jero bulan Ramadan teh sok maca Quran, Syawal ge maca Quran. Di bulan Ramadan taraweh, bulan Syawal ge taraweh bae terus. Hayang dikepung masyarakat sih. Tapi bisa taraweh bulan Ramadan doang. Untung jelema anu kamari di jero bulan Ramadan ngalaksanakeun taraweh. Berbagai ibadah-ibadah tinggal orang memohon ke Allah, urang nanti Allah, titah ibadahna ge ku Allah, dibere tanaga jeung daekna ge ku Allah, nu rek narimana Allah, pasrahkeun ka Gusti Allah. Mudah-mudahan ibadah puasa urang, taraweh urang, sedekah urang, tutulung urang ditarima ku Gusti Allah Subhanahu wa taala hingga jaga aya bukti jang sampereun urang. Itulah urang seputar bulan Ramadan mararudik nu ka Jawa Tengah, Jawa Timur, nu ka Kulon, nu ka seberang. Alhamdulillah barang dihitung-hitung urut mudik tahun kamari ge can impas. Aja nu kuari ngahutang deui jadi ngagedean hutang. Ulah sebenarnya mah silaturahim malah sunah daripada ngagedean hutang maningan mayar hutang. Kurang mah tibalik malah jang silaturahmi atau silaturahim ngahutang. Ulah kudu mah urang pas ini jeung pamajikan neng tahun kamari urang mudik ka Jawa Timur. Tahun ieu mah urang ulah mudik duit nu aya urang pake mayar hutang bae. Tah lamun saluyu mah ngeunah. Enggak, tetap harus mudik aja. Bagaimana juga, ini kan setahun sekali. Kalau enggak udah cerai aja wah. Ambalaya ya urusan teh. Eta kan kos kitu teu beres tah. Tinggal salakina bae hak hak bacakna aing talian bae tuh awak aing ieu. Mun salah ladar bagaimana? Masya Allah, Masya Allah geus kos kitu bae barudadannya seputar mudik. Nu jelas silaturahim urang ge mudah-mudahan ditarima ku Gusti Allah sehingga ngajadikeun tali persaudaraan antara urang jeung dulur-dulur urang, urang jeung tetangga urang, urang jeung guru-guru urang, sehingga sakumaha wau urang di dunia ke di akhirat ge wau eta wau terus. Di dunia lamun urang osok babaturan jeung tukang ngadu kotok, di akhirat na ge nu ditiangan eta bae. Eta bae terus di akhirat teu bisa, di dunia teu wau jeung kiai, di akhirat ngawauan moal bisa. Sakumaha urang teu wau jeung tukang ngadu kotok, di akhirat hayang wau teu bisa. Al arwah junudun mujannadah, ruh eta lir teu beda jeung tentara. Sakumaha tentara grup-grupan, sakumaha tentara sesuai jeung balok-balok, baret-baret, baret hejo, baret hejo, baret beureum, baret beureum, bintang hiji ngahiji jeung bintang hiji, bintang dua ngahiji jeung bintang dua, bintang tilu ngahiji jeung bintang tilu, bintang tujuh ya para ruyeng. Eta hiji. Ya tah jadi urang di dunia jeung saha kawau jeung saha babarengan, di akhirat ge eta deui bae. Junudun mujannadah, masyaallah. Kuari urang seja di jero hate urang dek ngamulaian ibadah ka Gusti Allah. Sakumaha biasa ngaji selain minggu di lembur masing-masing ge digiatkeun pengajian-pengajian. Nu di masjid, di mushola, di majlis taklim mulai dikosongkeun lantaran serangan-serangan di luar kuari pohara jasa. Wahabi terus-terusan ngalengitkeun kunut, ngalengitkeun usolli. Riweuheun Wahabi mah aya nu kunut. Padahal di pasar Kemis bagus teu kudu diriweuh-riweuh boro-boro kunut subuhna ge henteu. Teu kudu diriweuh-riweuh nya kuron ngariweuhkeun kunut atuh subuhna ge geus henteu. Bejakeun ka Wahabi, udah jangan bingung-bingung gitu. Pangkas dengan subuh-subuhnya. Bingung-bingung nya nama subuh geus urang mah teu aya subuh isuk-isuk lain dina waktuna. Ditanya kurang sia salat subuh isuk-isuk jipan aing hees. Pan hees mah teu wajib salat. Di mana ya kitabna hees wajib salat tuh? Pinter teh budak. Oh, emang ge keur hees wajib salat tuh. Oh, kitab buat jasa ge malah ya. Jago tuh budak ngajawabna. Aing sudang atuh aing salat, hebabna qodoan. Itu geus dipasing-pasingkeun ku Gusti Allah. Teh, jadi alhamdulillahirabbil alamin. Urang ngayakeun kegiatan ngaji di lembur ge digiatkeun kuari sebab ieu Syiah terus-terusan. Salah cenah kiai eta Syiah teh panjang dongengna ke urang bahas dina kesempatan-kesempatan. Nu jelas Syiah nu aya di urang mah teu pati beres. Wahabi cenah salah teh kiai, ai salah jasa mah dengan kurang pati bener. Ai salah jasa dengan kurang pati bener eta Wahabi. Neye sing hade di urang mah Tangerang, Bogor, Serang, Pandeglang, Rangkas Bitung, Lebak termasuk alhamdulillah Sunni yakni ahli sunnah wal jamaah solid. Aya ge pepeletekan Wahabi Muhammadiyah Persis lah teu dianggap aya kos nu eueuh. Geus direncanakeun deuk asup ka wilayah Provinsi Banten serangan Wahabi jeung Syiah. Atuh aya adapun nyana deuk dararatang atuh sabodo tinggal urangna be ulah goyang sakitu bae geus kajeun nu goyang mah di Karawang bae. Urang ulah goyang-goyang biasa bae. Ya teh jadi tegeran akidah urang sing hade. Anak urang sing hade, incu urang sing hade, urang mah nuturkeun guru urang, guru urang nuturkeun guruna, guruna nuturkeun guruna sampailah ka para tabiin, sampailah ka para sahabat, sampailah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulah pongkal pengkol sing hade geus puguh kitabna. Geus puguh pelanggeranana urang menyekelan kitab salafus sholihin dimodernkeun boleh-boleh bae urangna nu milu modern. Akidah mah ulah dimodern-modernkeun, agama ulah dimodern-modernkeun, urangna deuk milu modern silakeun bae. Sok bae sakadar jang cacampuran urang supaya ulah aya ketimpangan modernkeun awak urang, tapi akidah jeung agama mah teu bisa dimodern-modern. Akibat dimodernkeun Quran dipotong-potong ayatna anu masih keneh bisa dipake dipake, nu teu bisa dipake kunyana disingkirkeun. Nah eta kos kararitu kan teu beres. Antak sing hade Islam datang ke Indonesia Dibawa ku para wali Allah bentukna ieu kos urang kos ieu ahli sunnah wal jamaah. Di luar negeri mah geus dirarobah, walaupun negara Islam tapi geus berubah. Urang lamun neuleuh di Yordania, lamun beja di Turki kuari geus teu puguh, kitu keneh di Tunisia, kitu keneh di Maroko. Padahal negara Islam tapi geus berubah berubah berubah. Lebih di Indonesia mah masih utuh, loba kesulitan dek ngarobah Sunni nu aya di Indonesia. Ye berkat fadl Allah Subhanahu wa ta'ala geus berbagai-bagai dirobah-robah tetapi tetap masih kuat keneh bae. Tinggal sing hade urang nungguan maot besi rubah-robah naudzubillah komo datang ka asup Kristen naudzubillah min dzalik wa min dzalik. Ngagelok ka Wahabi ge naudzubillah min dzalik wa min dzalik. Teh urang teh keur ngabahas tentang bugot, tentang pemerintahan anu henteu disetujui ku rakyat atawa pemerintahan anu eukeur didemo ku rakyat. Maka di tengah-tengah nyaritakeun bugot ki musannif hadzal kitab nyaritakeun tentang ngadirikeun negara, ngadirikeun pemimpin di negara urang mah negara Republik Indonesia demokrasi tetep kudu aya pemimpin presiden ngaran. Nu alhamdulillah mimiti Bung Karno, kemudian Bung Harto, mantas Soeharto sakedeung B.J. Habibie. Tas Habibie teka caritanya na kuar di mana ayana. Kuletik meureun teu kanyahoan. Ganti mantas Habibie ku usaha. Geus ku Gus Dur, Megawati, kemudian atuh SBY, kuari mah presiden urang. Ndek kukumaha ge tetep presiden urang eta teh. Dek pantes dek teu pantes presiden urang adalah Jokowi. Kudu diakui eta presiden urang dek kukumaha ge atuh dek kumaha deui. Sakitu ge deres bisa seuri keneh nya. Artinya presiden urang eta. Kajeun kukumaha ge presiden urang. Dirasakan ku urang setelah ganti presiden, weh, dolar naik melambung. Perekonomian kuari keur ngarayap. Perpolitikan urang mun nyaho di jerona bakal sieun. Ngan lantaran teu nyaraho biasa bae urang. Nu mantak aya bagus teh urang bodoh teh. Jadi tenang-tenang bae urang teh ku bodoh. Padahal di jerona mun dideuleu ku urang aya naon sih di Indonesia lantaran kok prajurit Amerika turun ku hari aya di Bali, kok Cina bercokol di urang, kok aya di negara Timur Tengah nu ka urang, kok aya sababara pemimpin nu asup ka negara urang, aya naon di negara Indonesia. Ieu dek dikumahakeun jeung dek dikawanakeunana urang teu nyaho. Bodoh ngaranna, ku bodoh jadi tenang. Kalem-kalem bae urang mah bodoh teh atuh. Salat ge bodoh mah tenang bae. Allahu akbar, kumaha teh kumaha. Lah, mun ditanya Allah mah nyahoan ieu. Beres luhur teh jelema kos kitu eta. Atuh geus Emang bisa ada sakitu atuh kumaha. Geus teu diutar diatur deui. Urang mapan salat teh mimiti ngatur caina wuduna ieu bener apa henteu cai sah tah henteu dipake wuduna. Terus make syarat, terus make rukun beres wudu kemudian salat. Make pakaianana nu kumaha di samping jang nutupan aurat adab-adabanana lantaran ieu teh pan dideuleu ku Allah pantes apa henteu sih menghadap ka Allah model kos kieu aing ieu diperhitungkeun ku nya urang henteu make lepis los make lepis make kaos hideung pet dikatukangkeun salat Allahu akbar beres geus. Lah cenah kiai ka Allah mah nyahoan ieu nyaho aing ge. Naon bedana sia jeung kenek nu mundurkeun mobil ieu. Tuh beda tuh. Sia hareup ka Allah ka Allah mah teu kadeuleu ieu kumaha sia mah. Teu kanyahoan ieu ku teh sia mah sakitu ayana tuh sakitu bae. Tapi lamun urang bisa ndeuleu make mata hate, ngadenge make ceuli hate isin. Salat model kos kitu teh henteu mah teu nana adab nu eueuh. Ieu tak urang teu perti kunaon eta bodoh. Ku bodoh tenang-tenang bae. Biasa bae mun teu salat likum-likum beres ngarokok. Geus teu babacaan teh lah geus Allah mah nyahoeun nya dalil ngan eta dong Allah mah nyahoeun. Masalah bodoh jadi tenang. Geus di akhirat da ge atuh nu bodoh ngaranna ge. Tenang bae jangan mah di akhirat. Kalem bae di akhirat mantek ngeunah jadi bodoh. Al amila madhabalah. Nu bodoh geus teu puguh nyikut. Atuh teu puguh nyikut kumaha madhabna bae. Kadang kos urang kos ahli sunnah, kadang kos Muhammadiyah, kadang kos Persis, kadang-kadang kos itu tuh bodoh ngaranna ge atuh. Ta eta bodoh nu kos kararitu teh. Nah ieu urang bodoh politik teh nyaona naon jeung dibobodo kuah. Sakumaha nu kukula dicaritakeun sebenarna teu pas Presiden Jokowi kuari teh ngan begitu dek diturunkeun lain teu mampu babari jasa nurunkeun presiden teh gampang jasa sebab dipilih ku rakyat diturunkeun ku rakyat ngomong mah kecil babari emang mah di negara demokrasi mah ada kekuatan terhadap rakyat cuman yang gantina saha jang gantina saha ieu lah nu hese teh cak kula ge di bulan Rewah di bulan Rajab nyaritakeun jang ganti oh cenah ambalaya kiai sia mah neuleuna sasa urang hartina hese jang ganti teh cokot Partai Golkar. Golkar teh solid lantaran Golkar teh kabagi-bagi lamun naek tu nu ieu nu ieu ngamuk naek ti nu ieu nu ieu ngamuk teh solid ngaranna patut teh jadi presiden teu bisa kos kitu sih kudu diterangkeun bae. Jadi dosen sakedeung ieu lah ngaranna. Eta para raham aya nu ngomong mana cenah ganti nu joloba kiai cecek kieu ganti sia mah teu paham politik. Cokot ku ari di P3 P3 acak-acakan. Cokot di berbagai partai, padahal teh kudu boga partai, partena acak-acakan teh solid boro-boro partai nu lain, partai nyanana ge acak-acakan deuk kumaha bisa ngagantianana. Tuh. Aya jelema pinter jasa kuari di luhur. Aya teu boga partai peot jasa. Leutik jelema pinter. Eta keur dipermasalahkan kuari siapa apa henteu nyanana jadi presiden siapa teu leutik jelema kuru. Leuwih kuru tibatan Jokowi. Atuh nu aya ge teu pantes komo eta meureun. Nah kuari deuk dirapihan lantaran eueuh nu solid partai. Berarti kan aya nu main nu jago di Indonesia nu ngacak-ngacak partai. Geus diperhitungkeun kunyana lamun ieu partai solid engke bakal ngehajar diacak-acak heula kunyana. Teh sehingga eueuh partai nu solid hese jang ngagantianana. Kos gitulah seputar negara eta kakarak global. Encan mun dirinci tek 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 tek. Wari urang nyaritakeun tokohna ti Golkar ieu ti Golkar ieu P3 di babari nyaritakeun kos kitu. Sapira Indonesia aja jelema mereka hitung tek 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 hese amat. Tuh hese amat babari. Cuman ieu lah keberadaan urang kos kieu hese kasolidana. Maka wallahu alam tinggal ditunggu 2 bulan deui. Lamun 2 bulan ieu rapi insyaallah lanjut. Mun 2 bulan ieu teu rapi wallahu alam bisawab. Bisa assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Kuari keur diurusan kumaha kumaha. Sebab naon perekonomianana mungsrut kuari. Tailah lamun negara ekonomi teu jalan atau politik ge teu jalan. Ai nagara mah moal bangkrut. Degekeun ku Celisia eueuh dongengna nagara bangkrut moal aya. Nu bangkrut mah politik. Nu bangkrut mah perekonomian. Kembalina politik jeung perekonomi ka rakyat. Nagara mah moal bangkrut. Nu mantak moal bangkrut atuh jelema titah malayar pajeg kabeh deuk bangkrut kumaha. Negara mana nu bangkrut eta mah ngomong doang negara bangkrut negara meueuh negara bangkrut moal aya. Setungtung aya presidenan aya kepala negaraan negara mana bae moal bangkrut nu bangkrut rakyat. Negara mah moal bangkrut ya kurang kuari malayar bae duitna ka mana ulah ditanyakeun goblok. Tah mah kumaha kepala negara, tah mah kumaha gubernur, kumaha bupati, sia mah mayar bae adapun ka mana ka manana kumaha aing goblok meureun sia mah. Ulah ngomong, ulah nanya. Ye, pan sia mah kitu amat jadi bupati. Ulah nanya, pokona mah sia mah mayar bae geus aing ka ditu nama. Engke aing naek ku sia pilih deui bego meureun sia. Ieu si sia teh bego aing, kabehan. Seakan-akan seperti kitu negara urang teh. Demokrasi apa lain wallahu a'lam. Pilih aing, mayar pajak sia ka aing. Adapun duit dek ka mamanana ulah hayang nyaho sia kumaha aing. Ji bupati ki urang teluh bayu. Teluh maningan ge kena bureuteuh ieu beuteungna ieu. Ulah kitu cek yeuna. Ieu udah bener di urang. Je APBD entah gerang sabaraha, kota sabaraha, di gubernuran sabaraha. Ieu teh pan rakyat teh bodoh teu nyaho naon, teu nyaho naon ieu ku teu nyaho naonna tentrem. Teu nyaho urang teu nyaho naon ku teu nyaho naon teh jadi tentrem, bupati ge tenang, kalem, biasa bae nya ge teu isineun ka panggih jeung rakyat teh. Bupati salah teh teu isineun ka panggih jeung rakyat, bupati bego meureun tah mah. Ieu tuh rakyat teh ge bego ieu. Geus ieu mah bego jeung nu bego masalah bararego kabeh. Tah kan seperti kos kitu tah. Ieu keur carita nagara kudu aya pamimpinna. Ieu nu dicaritakeun ku urang. Milih pamimpinna kudu make syarat 10. Hiji syaratna jadi presiden, jadi gubernur, jadi bupati teh kudu musliman, agama Islam. Nomor kedua mukallafan kudu mukallaf, ulah nu edan, ulah budak leutik. Tilu huron kudu merdeka, ulah habib. Opat dakaron kudu lalaki, ulah cewek. Lima kudu bangsa Quraisyan Quraisyan, eta teh hartina mah nu boga pemikiran nu kuat. Nomor kagenep katujuh kagenep adlan kudu nu adil, boga pertimbangan-pertimbangan secara syar'i. Nomor kadalapan, nomor katujuh mujtahidan kudu anu mantap ijtihadna, otakna brilian. Nomor kadalapan sujaan gagah jadi pemimpin mah. Ketika aya nu neko-neko nyana dihareup kan gagah ngaran. Urang jadi boga pemimpin puluh ya pelet resep. Nomor ke-9 zaroin nu ngabogaan pemikiran anu istimewa cemerlang. Lantaran ieu teh negara di jero negara luar biasa jelema teh lobana. Berbagai-bagai kaayaan kehidupan manusia nu aya di negara. Tah kalangan elit, kalangan setengah elit, kalangan anu non elit, rakyat jelata, iya kan beda-beda. Eta teh kapan di bawah naungan presiden. Carana kumaha jangan ngamajukeun kelas elit, carana kumaha jangan ngamajukeun kelas setengah elit, kumaha jangan ngamajukeun rakyat. Eta teh kudu boga pemikiran anu cemerlang zaroin. Wasamin jeung kudu boga dedengean ulah torek. Boga presiden torek hese. Basorin jeung boga dedeulean, wanutkin jeung boga ucapan bisa ngomong, etalah syarat jadi pamimpin. Sahna jadi pamimpin teh nomor kahiji bil bai'ati di bai'at, yani bai'atu ahlil hili wal aqdi minal ulama war ru'asai wa wujuhin nas. Dipilih jadi pamimpin teh nu milihna ahlul hilli wal aqdi, ulama-ulama, pemimpin-pemimpin, tokoh-tokoh masyarakat nu milihna. Jangan majukeun nagara berarti nu kudu boga wawasan kaharep dek dikumahakeun ieu negara. Ulah nini nini peot dituntun aki-aki gagah menya aya aki gagah emang pengen ini peot aki-aki gagah aki-aki titah milih nu buta titah milih dan lain sebagainya nu gering teu nya teu boga wawasan. Ulama nu titah milih teh jeung ulamana lain ulama Golkar, ulama nu bangsa di sugak sogok ieu mah ulama nu boga wawasan kaharep ieu nu milih teh jang supaya engke nagara dek dikamanakeun dek dikumahakeun. Pemimpin-pemimpin gitu kene tokoh-tokoh masyarakat hasilna hasilna karak engke saha anu terpilih jadilah presiden di BAT dipilih ku urang kabehan. Nomor kedua jadi pemimpin teh bistikhlafil imami, ku dijadikan khalifah ku seorang imam, seorang presiden ngajadikeun khalifah lantaran nyana geus kolot, daya pikir geus kurang, nyana nyiapkeun jang pamimpinna nu geus digodog ku nyana, geus dipersiapkeun jang mimpin negara, dikamasankeun ke para tokoh, tanya tentang politik, tanya tentang ekonomi jeung budaya. Coba ge nyana geus mempersiapkeun ieu lah tokohna, saksian ku para tokoh di urang memeren di parlemen, nah iyalah kula dipersiapkan. Maka saat ieu kula ngalimpahkeun kewenangan kula wa naon kitu ngaranna jabatan kula terhadap seseorang nu ku kula dipercaya, iyalah makanya na mundur ieu naik atawa nyana wasiat mun kula paeh ulah kasasaha jabatan teh ieu ieu bae si pulan. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an nyana geus wasiat kula maot pemimpin ulah sasaha deui iyalah Umar bin Khattab. Geus ketika Sayyidina Abu Bakar Siddiq maot geus teu kudu hese deui, langsung Sayyidina Umar naik. Nomor kadua, nomor katilu ieu nu ku urang keur dibahas wa bistila jami syuruti sah jadi presiden bistila jami syurut ku ngalindih kana sakabeh pirang-pirang persyaratan syarat nu 10 aya di Kizaid. Sementara presiden nu aya kurang ngalaksanakeun persyaratan atau kurang persyaratan tinu 10. Andai kata presiden terpilih teh jelema nama muslim, jelema nama mukallaf, jelema nama merdeka, jelema nama lalaki, ngan ternyata tina 10 ternyata ra'yuna nu kurang cemerlang. Ketika ditanya tentang bagaimana perekonomian di negara urang, nyana teu ngabogaan wawasan jangan majukan perekonomian di negara eta. Sementara aya batur nu hebat, batur nu hebat Khalid misalna anu nyana siap untuk mengatur tentang perekonomian jeung perpolitikan dibandingkan nu terpilih jeung nu ieu hebatan nu ieu Nyana ngayakeun kukumpulan. Mun di urang mah eta demonstrasi teh melalui kekuatan rakyat menjadi ujung tombakna adalah mahasiswa untuk digulingkan presiden terpilih lantaran geus mempersiapkeun calon presiden nu leuwih hebat. Istilah ngaran. Ulah digulingkeun mah digulingkeun tapi calon presidennya can aya engke keberantakan negara. Teu meunang. Negara teh anu mantak teu meunang dipimpin ku budak leutik lantaran budak leutik mah teu bisa mempersatukeun bangsa. Boro-boro jang batur puguh nyanana ge encan bisa ngisang-ngisang acan. Budak leutik teu meunang mimpin negara. Nomor kadua cewek. Wanita teu meunang mimpin negara lantaran lamun dipimpin ku awewe, wewe apa bisa ngan menyeng doang. Menyeng, menyeng teh ceriknya nama. Boro-boro ku rakyat, boro-boro desakan-desakan manusia, kakarak ti salakina bae nya geus bisa ngajawab. Salakina bae, salakina marah aja bae manyun bae. Henteu memecahkan permasalahan awewe mah, cerik, ngeguling, brek beres. Sakitu doang. Mah nya nu kos kitu deuk mimpin nagara. Deuk kumaha lalakona. Karakter wanita nu mantak teh, karakter wanita mah kos kitu nu mantak teu meunang jadi pemimpin. Acak-acakan negara. Ketika negara urang dipimpin ku Megawati, urang mah bodoh teh nyaho naon, padahal nu coplok ieu sabaraha pulau. Aset negara nu coplok sabaraha, lantaran urang mah bodoh biasa-biasa bae. Kalem-kalem bae. Mun urang menelusuri ke jerona, Masya Allah, aset negara sabaraha anu acak-acakan jeung nu beak. Pulau sabaraha nu dijual. Urang mah teu nyaho lantaran bodoh kos kieu lah eta lah wanita. Lamun urang nyaritakeun tentang keberadaan negara urang dipimpin ku Soeharto mah biasa bae. Hutang bisa ditutup dipimpin ku Bung Karno mah komo maju negara teh. Rarasaan urang mah teu maju padahal maju. Komo dipimpin ku Belanda mah leuwih maju. Lamun urang nyaritakeun kemajuan negara Indonesia dipimpin ku Belanda jeung ku negara urang, ku urang masing-masing kemajuan ku Belanda. Aya jalan kereta nang Belanda, nang urang mana? Aya jalan nembus rodi kerja rodi baheula. Oh, jalan provinsi nang Belanda, nang urang mana? Malah kuari mah dijualan nang urang mah. Ayo coba. Tah, aya bendungan 12 pintu 12 sadane nang Belanda. Nu di Bandung itu bendungan nang Belanda. Kabeh ieu teh aset-aset nu aya nu di urang nu digunakeun urang nang Belanda, nu urang nang urang mana? Baheula Belanda nyieun jalan kereta, Belanda nyieun jalan, Belanda nyieun irigasi, Belanda nyieun berbagai itu jembatan-jembatan. Eueuh anu songhek saeutik negara urang. Sugan gunung songhek henteu. Sugan hutan songhek henteu. Kuari urang geus naon nu dibangunkeun gunung sararonghek. Sararonghek kuari gunung songhek, hutan songhek, laut songhek. Bari can aya ieu mana bebenanganana. Ieu keur carita perbandingan, berarti kemajuan majuan dipimpin ku Belanda. Mata geunaheun keneh di zaman Belanda daripada di zaman urang kuari. Lamun deuk nyaritakeun maju, bebenangan urang mana? Nyieun jalan kuari. Dari anjir penarukan nang Belanda. Di hasil urang mana hasil urang? Ayo coba. Jalan nu belah ditu aya deuk dijual. Nu belah ditu aya jalan geus dijual. Digantikan kuari urut jalan, urut irigasi, kuari jadi pabrik, lain kegedean jalan, lain nambahan jalan, malah jadi pabrik. Sabaraha jalan nu leungit nu dipake pabrik. Ai pabrik jang kepentingan saha, kepentingan rakyat sejenak jang itu, ai jalan mah terus ke anak incu. Anyar penarukan eta teh jalan teh di zaman Belanda datang ke bapak kolot urang, bapak urang datang ke urang, urang bisa merasakan jalan kereta Jakarta Surabaya nang Belanda, urang bisa ngarasakeun kuari. Hasil urang mana? Urang lamun keur carita perbandingan ji heueuh oge nya kiai maning bikeun deui ka Belanda tangkorak sia baru. Baheula ge urang merdeka hayang ngan ieu geus si kemerdekaanana teu mampu. Mampu urang teh. Nah, urang mah sararonghek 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 toh. Lamun urang nyaritakeun tentang perjuangan bapak kolot urang baheula, murigak bulu urang. Bung Karno bapak kolot urang ditahan, disiksa, diseret. Eta teh memperjuangkeun bangsa jeung negara. Hayang hengkang Belanda ti negara urang, 3 abad setengah ngajajah urang. Supaya leuit jana urang teh terus berjuang saya-aya babur runcing. Golok geus lain golok seukeut, golok tarang hau. Maka berjuang di negara urang teh demi bangsa jeung negara supaya anak urang geus mah urang kos kieu, supaya anak urang kan kitu ngaromongna ge. Anak incu urang supaya ngeunaheun nya memperjuangkeun. Coba ye ketika Bung Karno tangkap ku Belanda jeung Ki Ahmad bawa ke digu langsung diasupkeun ke penjara. Sapoe, 2 poe, 3 poe. Pan eta di penjara teh mah Belanda mah lain maksud menjarakeun, dek dibunuh dengan tidak diberi makan dan minum. 3 poe geus leuleus. Ngomong kan Bung Karno ke Ki Ahmad, "Kiai, rasanya kita mati ini di sini." Tidak usah ngomong begitu cek Ki Ahmad. Mati urusan Allah. Tidak, tidak mati. Kalau nyawa kita masih ada di badan kita, kita tidak mati. Aduh. Bisa ada Ki Ahmad. Nggak usah takut. Ada Allah. Bung Karno, Allah itu benar ada. Tetapi kita tetap kalau tidak makan dan minum mati. Pertolongan Allah akan datang. Tenang. Cek Ki Ahmad, innallaha ma'ana. Kaopat poe geus kicep doa. Atuh teu dahar teu nginum pan. Kicep. Kiai, saatnya kita mati kan. Tidak. Cek Ki Ahmad, tetap hidup kita. Hidup bagaimana? Enggak makan, enggak minum. Belanda datang ke jero dibuka lawang. Blok seserian. Sekarang kau mati di dalam penjara. Sekarang kau tidak akan bisa melanjutkan hidup. Geus teu bisa nanaon kieu. Ah seserian Belanda. Digebrukeun deui lawang. Di jero geus kararieu bae. Cek Ki Ahmad, Bung Karno, pertolongan Allah akan datang ketika kita sudah tidak berdaya. Kita sekarang sudah tidak berdaya, cek Bung Karno. Mana pertolongan Allah? Itu kamu masih bisa ngomong, itu daya kamu. Oh iya ya. Baheula bae eta memperjuangkan negara datang ke kitu coba. Kalau masih bisa ngomong berarti masih ada daya dan kekuatan. Ketika kita sudah tidak bisa apa-apa, baru pertolongan Allah datang. Kalima poe geus bisa nanaon. Kararieu bae. Mencak urang mana pertolongan Allah sebentar lagi. Ketika kita belum pasrah 100% kepada Allah, Allah tidak akan menurunkan pertolongan. Pasrahkanlah diri kita 100% kepada Allah. Jangan ada perasaan, kekuatan, daya di diri kita. Semuanya milik Allah. Cek Ki Ahmad kan gitu. Pasrahkan semua kepada Allah, nanti pertolongan Allah datang. Bung Karno geus kieu bae. Heueuh geus teu ngomongnya. Geus teu dahar teu nginum. Kunaon ka sore jol bae aya jelema datang mawa sangu lewat erang-erang tah di penjara teh pan aya nu bolong sagede-gede di luhur. Lobang angin asup ka dinya set bluk. Mawa sangu dahar di jero. Coba ayo kita makan. Ini pertolongan Allah. Dah, Bung Karno ge bingung di liwat mana jelema ieu. Di lawang dikunci bisa mawa sangu segala rupa ieu. Wow, segala geus beres dahar, aya sambal segala geus di jero geus. Insyaallah wahara jasa. Beres datang kokobok set sasalaman, ah naik deui lewat eta deui lubang angin set keluar. Bung Karno teu ngomong. Eta saha teu ngomongnya. Jeung nang nitah saha teu ngomong. Dek ngomong ka Ki Ahmad besi salah. Secara kanan bae. Ki Ahmad bae ada kiai ulah ulah apa? Kita sok ngaji mingguan di dieu. Ngajina hikam teh. Ya Allah ya Rabbi. Geus rada ya tanaga teh poe eta. Isuk datang deui lewat eta didelegeun bae ku Bung Karno. Set set datang deui. Duh, mantep. Pohara jasa. Nah, hari kagenep, hari ketujuh mah datang deui. Kadalapan tetep nanya Bung Karno. Siapa sih? Jangan tanya. Tuh bener bae ceknya. Aing carekan deh. Teu beunang nanya saat-saat kos kitu teu beunang nanya. Pertolongan Allah nanti setelah kita keluar baru saya jelaskan. Masya Allah. Tak eta teh bisa datang lewat eta kan jelema kiai. Hah? Datang ngosang. Hari ke-8 ke-9 Belanda mawa kitu tempat mayit teh naon? Kurung batang. Dianggap paeh kan? Dianggap paeh gua jalan mau kurung batang. Buka, begitu buka, blek. Nyara keur karari, ada apa? Oh. Cak Belanda ini bukan orang. Tutup lagi. Sieun atuh Belanda ge. Nah, itu geus dianggap paeh atuh hirup kayaknya gagah jasa tuh. Tutup, sekian bukan orang ini. Sieun. Nah, seserian ada di jero. Duaan bae. Oh, Belanda sieun jero ka urang cek Ahmad teh. Padahal urang ge sieun kayana cek. Negara. Dek jadi pemimpin negara pohara jasa digencet kapan didigul teh. Tapi kan meleset jelemana blek ke Jakarta nu digencet nama hanya tangkal cau. Coba itu bisa kos gitu. Nah, setelah diperiksa dek di bredel kieu dek dipaehan. Nu disiapkeun tadi mah mau kurung batang kuari mah mau stand. Dek disiapkeun. Begitu asup ka dia dek langsung tembak bae geus Belanda. Orang jelemana milu keluar jalan nu tadi. Set set berangkat kabeh. Belanda kaget. Kemana dia, kemana? Bingung Belanda. Yang bisa keluar lewat lubang itu mah bukan orang, setan cak Belanda. Dewa keur kacaritakeun. Nah eta zaman baheula memperjuangkeun bangsa jeung negara datang ka kos kitu. Nah iya iya keur carita eta lewat dinya jaba anu ngiriman sangu jaba nyana keluar lewat dinya. Kok bisa kararitu? Hasil tapa. Dek mimpin nagara teh tapa heula. Lamun patilasan Bung Karno di Jawa Timur, patilasan Bung Karno di Bogor, patilasan Bung Karno tuh di Bekasi, patilasan Bung Karno tuh di ditu di mana kitu di Ciherang, patilasan Bung Karno di dieu di Banten, tapa Bung Karno. Mun urang nyaritakeun Padang aya patilasan Bung Karno, urang nyaritakeun Aceh aya patilasan Bung Karno. Etalah endek mimpin sebuah negara. Tapa heula. Tah dipimpin ku jelema nu tapakan ngeunaheun urang. Sebab naon? Berani nyana ngeunaheun. Adapun kadituna urusan jabatan dan lain-lain sebagainya eta mah geus macem-macem geus kaditu. Tapi eta lain lalagaan bisa asup kadinya. Eta si kiai saha nu asup ka lawang eta tah ka naon gara-gara lubang angin moal sangu set. Kiai urang Tangerang kiai. Kiai datang ka dieu set. Beres dah mah dibejakeun kiai. Moal mah dibejakeun. Sia digali ke kuburan anak. Takut itu kan wahara mimpin negara teh lain lalagaan satu suara. Teu bisa dibobodo hate leutik mah. Sakumaha urang teu bisa dibobodona ketika Saddam Hussein kamari gerak. Ku ajeun tinggi ulah-ulah ge simpati bangsa, simpati manusia, umat sadunia simpati kabeh. Moal pati-pati simpati lamun di jero benak katena henteu aya kemurnian, moal aya. Seluruh lapisan, boh kafir, boh muslim simpati, terutama mukmin, simpati ka Saddam Hussein. Bari di jero nagara nama aya anu ngalecehkeun ka Saddam Hussein, tapi tetep bae kesimpatian teh teu bisa dibeli lantaran di jerona aya mutiara. Sakumaha simpatina bangsa Indonesia ka Bung Karno, lain di Indonesia bae, Jepang simpati ka Bung Karno, Arab simpati ka Bung Karno, bahkan titi mangsa Bung Karno teh ya, mun urang ke Mekah atuh aya di Arfah aya titi mangsa Bung Karno, Di tempat sa'i aya titi mangsa Bung Karno, di Baitullah aya titi mangsa Bung Karno. Lain jelema leutik berarti. Lamun urang nyaritakeun tentang keistimewaan Bung Karno ketika ke Afghanistan anu nganyahokeun makom Imam Bukhari secara mendunia Bung Karno. Jehe lain lalagaan tak urang lamun nyaritakeun sejarah ngan teu dipuat. Aneh, nu dipuatna hanya nu nakal-nakalna bae. Cinta wanita lah nu dipuat teh. Tentang ke-PKI-an lah nu dipuatna, kepositifanana negara jadi merdeka. Hanya sakitu bae, lain-lainnya teu pernah dibuat. Ketika Bung Karno diundang ke Afghanistan, gideg Bung Karno karena dibutuhkan wawasan Bung Karno di Afghanistan, Soviet. Maka Bung Karno siap, yang penting tolong carikan dulu makom Imam Bukhari di mana. Setelah ada nanti saya ke sana. Atau pan sanagara neangan makom Imam Bukhari. Begitu datang ke itu salah, cek cek Bung Karno, bukan itu makam Imam Bukhari mah, yang ini nu nuduhkeun Bung Karno. Lain jelema leutik Bung Karno teh nu mantak mun nyaritakeun Bung Karno moal anggeus-anggeus dijore-jore Bung Karno simpati bangsa jeung negara tetep bae. Di PKI PKI di lain-lain bae cek teh lain bae eta mah sekadar sebuah sejarah anu bisa dipelesetkan. Hate leutik bangsa tetap lain Bung Karno seorang waliullah. Hese dek ngaleungitkeun ka gorengan, dek ngaleungitkeun ka bagusan Bung Karno supaya jore teh hese. Sakumaha hesena urang dek ngabaguskeun Pak Harto hese bae. Hese bae kumaha meureun eta mah. Kumaha meureun kajian dibagus-bagus ge teu daek bagus bae. Hese bae. Lain kaayaan buktina tapi di jero benak hatena. Anu padahal di akhir nama Pak Harto ge bagus di akhir nama. Yang sepanjang nyana ngajawat teu bagus, hanya detik-detik terakhir nu rada bagus. Rada bagus teh rencanana. Tuh, Gus Dur dijore-jore atuh tetep bae. Nu kamari anti Gus Dur, nu kamari ngajorekeun Gus Dur, nu kamari buta ngabuta-buta Gus Dur. Kuari mawaan zarah nyana nu untung. Nyana nu untung. Nu kamarina ngaulah-ulah, ngang buta-buta ye Gus Dur ye ye. Kuari yuk kita zarah yuk gesan ye. Tolol teh jelema. Teu bisa dibobodo, artina hate leutik mah nyana ge ngabuta-buta ge eta mah ngan sakadar muatan. Ngan sakadar aya kepentingan. Ketika berbicara dari hati nurani nyana ge mengakui. Atau boro-boro di dalam negeri, luar negeri Amerika, di Amerika sorangan mengakui keistimewaan Gus Dur, di Jepang, di Arab, di berbagai mau di Mesir jeung di Baghdad mah atuh nggak istimewakeun ka Gus Dur. Adapun jelema nu ekstrim atuh sepanjang masa kitu bae. Mantak urang wari-wari mung magahan ngaji ulah dianggap bahwa ka urang teh haju manut kabeh, ka urang nurun kabeh. Huh, bisa tukangeun mah lobaan keneh tersebut biasa bae. Atuh antepkeun ke kanyahoana mah jadi akhirat ieu. Tuh urang mah urang bae ngaji bae hayu. Nu ngomongkeun nu ngaji maki nu anu emang teu kadenge ku ceuli aing teu kadenge. Atuh kajen ke buktikeun di akhirat. Je perang sana tah. Atuh hayu bae urang mah ngaji bae geus pokona mah. Masya Allah. Kurang lamun nyaritakeun kaagungan Allah ketika Kangjeng Nabi diangkat jadi rasul, eta teh dulur-dulur nama anti ka Kangjeng Nabi. Tatangga nama anti, tapi urang jauh mah urang Madinah nyambut kana karasulan Kangjeng Nabi. Lamun urang nyaritakeun kuari atuh sarua bae. Kuari teh jelema nu simpati ka dieu bae ka pengajian ulah ka kulana ka pengajianana nu ti Serang, nu Pandeglang, ti Jakarta, Bogor, nu ti Tasikmalaya, aya anu ti seberang sagala. Tapi ini sekitar nama biasa ngajebian atuh masalah. Oh masalah tuh nyana-nyana urang-urang engke kanyahoan mah jadi akhirat ieu. Jahat teh leutik mah nyana ge ceurik. Emang teh ceurik ceurik kata leutik mah. Kok kuah nyana henteu milu? Aya muatan di jerona, ego di jerona. Antepkeun rugi-rugi nyana, untung-untung nyana. Urang mah ngaji bae. Jangan ngajina ge lain hayang maca kitab ieu mah lain lain. Ya hese maca kitab mah hese. Neukna itu imah ngawuduk we pokona mah geus titik. Tapi lain eta ngaji teh neangan file maca mah bisa, kadang nyurah bisa. Itu kene nu teu bisa ngajak kitab lah ngadengekeun bae. Nu dibutuhkeun mah lain eta naon ieu nur ilahi nu nyulusup ka jero dada nu teu bisa dikasab ku urang. Urang salat bae kadang teu bisa aya nur ilahi, urang teh zikir bae kadang nur ilahi mah teu beunang. Tetapi ku ngaji babarengan jeung jelema loba, didinya aya wali, didinya aya malaikat anu bawa nur ilahi. Gimana cenah walina? Ulah yang nyahos ya mah. Bisa mah ngaji ngawuduk balik geus. Aya ta eta nu mahal mah. Mantak cek kamari cek Habib Lutfi teh, cek Habib, kadang-kadang nur ilahi itu datang lagi ngurutin guru. Di situ ada nur ilahi. Kadang-kadang lagi ngahadam ke guru, kadang-kadang lagi silaturahim ke guru, kadang-kadang lagi ikut ngaji. Jadi kita sholat, kita zikir mah kadang-kadang sulit, tapi ikut berjamaah dengan dia, seselaman-selaman dengan dia, dia tiba-tiba ada nur ilahi. Emang kos gitu nur ilahi mah rahasia Allah, dibikin aku Allah, ndudik dibikin ka hamba Allah, dirahasiakeun ku Gusti Allah. Eta nu mahalna. Ketika urang anti cilaka ujian, eta lah hijab. Nah, nu dibutuhkeun teh ieu nur ilahi. Nur ilahi mah engkena urang tas ngaji kok jadi tentrem, nur ilahi. Urang ngaji coba di pendopo jeung kiai carita politik, carita ekonomi. Oh, hebat jasa. Datang ka imah puyeng. Lain lalagaan puyeng. Tapi ketika urang datang ka dieu, tak atau ka pengajian nu lain, eueuh beban, eueuh naon leh. Pokona mah kiai aing mah teu hayang wauh jeung kiai, nu penting mah aing mah jeung tukang sate beh heula wauh. Oh, masalah. Wauhan kana jeung si eta daripada jeung kiai, oh, masalah. Datang tapi datang ka imah tentrem amat. Nu matak tentrem meuli satena 2 bungkus, Pak. Kalem. Mahal. Katentreman eta lah nu mahal. Salat jadi meningkat, salat tambah khusyuk, emang ngahusukeun ku bah. Dihusu-husu kurang moal bisa ja khusyuk mah pamere Allah. Ketika urang nyampur jeung nu bisa khusyuk, kadang khusyuk aya. Ketika urang nyampur jeung ahli makrifat, makrifat urang aya. Faed ngaranna, luluberan ti ahlina nyurup ka urang. Eta nu mahalna. Jeuh, tuh ngaji nama hararese emang kumaha gitu ngaji. Urang ngaji di pondok 15 tahun, 20 tahun gitu bisa-bisa tuh komo mingguan. Bisa naon tuh ngaji kos kitu. Parangsana bebari meureun ngaji. Deh, tapi tah nurun ilahi mah kos kumaha? Barang ngaji tak Masya Allah, horenganan kreditan THR. Aing lamun isuk paeh berarti ninggalkeun hutang, sedangkan lamun aing paeh boga hutang, roh mal bisa ngajawab kape di jero kuburanan. Timbullah nyulusup nur ilahi set. Ih, mun aing isuk paeh kumaha tuh rugi amat. Hanya sebuah mobil Avanza, hanya sebuah mobil Kijang anu ku urang dinikmati nangan sakadar sakit, tapi di jero kuburan nu bakar berhadapan jeung Allah urang kapet, tanda bahwa urang teu bagus. Duh, balik ngaji bebeja ka pamajikan neng. Je horeng ngridit teu bagus ya kadang ku neng. Heeh. Urang ngridit deui jadi yuk. Ai kakak kumaha sih? Mantak ieu kakak ngomong ka neng, maning jual apa maning ngridit teh nyoba ka neng. Oh, ai kakak mah geus hayang. Kak, atuh ulah dijual kieu bae ieu mah bereskeun aju urang meuli deui. Oh, jadi dua. Heuh, nu ieu bereskeun nuju urang meuli deui anu ulah ngridit. Anu cash gantung bae ieu beuheung kakak. Puguh hiji ge ngap-ngapan ya kakak. Musyawarah lah urang eta ngaran Nur Ilahi asup musyawarah Nur Ilahi ngaranna tuh jelema geus berdeposito bae di bank lain teu ngadengekeun ngaji nyana di mamana, di radio ngadenge, di televisi ngadenge, terus di kiai-kiai modern ngadenge bahwa eta teh halal tanggung jawab, malah anu tanggung jawab segala di akhirat. Pokoknya ketika berhadapan dengan Allah saya tanggung jawab, ceknya nanti saya usulkan kepada Allah. Beuh, kos bapak kolot bae ta Allah. Pohara jasa. Tanya na beki kuat bae. Boleh, boleh, boleh. Can aya nur ilahi ketika nyana ngaji teh merenung. Atuh gagah nur ilahi memang kumaha kitu. Sejuta kali gurunya nang geus ti ditu ti ditu ti ditu cep asup ka jero hate nang Allah kan nur ilahi mah. Ih, buah ieu nu bener mah. Asana salah aing deposito, Si itu kurang kumaha ngadalil jeung si ah asana teu beres. Didongkrak ku Nur Ilahi, gagah Nur Ilahi mah kajian ku kumaha. Tet. Geusan lah depositona sieun. Kadengekeun ku kiai, itulah jangan takut-takut. Enggak lah, saya pokoknya mau udahan aja. Nur Ilahi lamun geus nancep ka dieu, boleh lalagahan. Nu mantak kiai wani hudang jam 1, aju mandi, aju ngalawudu, aju salat. Padahal mah tunduh aya naonan, aya Nur Ilahian. Ente mah nu eueuh Nur Ilahian barang neuleuh jam 1, simbut dikadiekeun. Bedana aya Nur Ilahi jeung eueuhan geus kitu mah ulah hese-hese. Ge bae lah jam 2, jam 2 mah rada deket ka subuh. Hudang jam 2, ge bae 2.30 tolol teh coba. Diengke-engke bae ku nyana ge engke-engke. Naon eta? Eueuh Nur Ilahian. Ai kiai nu hudang ti peuting mandi wudu salat kok berani padahal mah tunduh aya Nur Ilahian. Gagah Nur Ilahi emang kumaha gitu. Nyulusup ka jero hate. Tek. Nu kadeuleuh hanya Allah, alam akhirat nu kadeuleuh. Ngeunah naon sih di alam dunia ja urang geus hees bae ti leuleut tetangga kuari mah nya dek diteruskeun bae. Ku tolol-tolol teuing si awak. Ja ti baheula hees bae urang ja kieu-kieu bae. Oh perubahan amat isi awak teh. Tah ai eueuh Nur Ilahian mah tetep bae lonceng tinggal lonceng. Malah mah bel, beker teh dikeriningkeun. Tah hudang dipencet teh badeng sia. Padahal mah nang nyana blonte. Nang nyana yang hudang jam 1.30 nang nyana supaya ngerining. Diteuleun dicelik. Hudang 1.30 goblok gadeng sia. Hees deui eueuh Nur Ilahian mah capek kajeun kuku ge. Hese berat. Tapi aya Nur Ilahian kadang-kadang meweh beker hudang. Tek jing hudang ti heula dideuleu. Oh can waktuna pareman ah geus digandeng. Geus nyana mah hudang. Eta aya Nur Ilahian. Pokona mun aya Nur Ilahian mah geus moal kabetrak kajeun kuku mah ge. Kajeun cak urang capek-capean atuh henteu bae. Sep nyulusup ka jero hate. Cet. Urang emang eueuh Nur Ilahian aya urang ge kahijab. Lantaran Allah nyieun Kangjeng, Kangjeng Nur Allah. Ieu mah keur carita sompralna. Ya Jabir, hei Jabir, awwalu ma khalaqallah. Pangheulana nu didamel ku Allah. Ismi min nurillah. Awak kula tina cahaya Allah. Hei Jabir, pangheulana nu didamel awak kula ku Gusti Allah, tidak nur Allah. Ya, cek Kangjeng Nabi. Kakarak dirinya summa kadituna karak maraneh ti nur kula. Jadi urang kabehan aya nur Kangjeng Nabian. Dek kafir dek mukmin kabeh ti nur Kangjeng Nabi. Jadi aya nur Kangjeng Nabian awak urang teh. Ngan urang teu bisa ngabongkar nurna kahijab ku poswan. Kahijab ku sekupi, kahijab ku pendopo, kahijab ku gubernur, kahijab ku cinta-cinta jabatan dunia. Etalah nu ngahijab nur Kangjeng Nabi urang. Matak etalah nu kurang dek disingkapkeun melalui sorangan hese ku ngaji kadang kasingkap. Cet. Nyingkap teh apan aya nu nyingkap ngahaja awe ge aya nu kasingkap ku angin teh urang neuleuh we. Kasingkap. Jadi urang neuleuh kan, we beunta urang ge sarua bae. Nah, aya anu emang nyana nyingkapkeun sorangan. Beda deui, tah ieu mah ku angin mah urang ge asana betah. Urang ge malah mun bisa mah ngahadorotan angin, angin sing gede gitu. Eta kasingkap ku angin karena ngongkong. Nah, ieu ge sarua ieu. Ketika urang ngaji, ah guru mah kadang nyampekeun Allah anu mere nyingkapkeun zat jaheueuh seakan Allah kadeuleu, seakan akhirat kadeuleu, mahal eta. Tuh keluar bae kadeuleu Allah, set neuleuh bae awewe katutup deui. Barang neuleuh jahe eueuh teh nu tadi teh eta. Indahan nanya jahe, kemana pulangnya? Ke Cikupa. Saya juga ke Cikupa, iya. Saya sendiri bonceng boh. Mantas ngaji ngabonceng jahe. Nur Ilahi kemana eta Nur Ilahi? Teu bareres jelema. Iku mah nyaritakeun doang. Emang aya nu kitu ulah loba omong. Pokona mah kitu bae geus pokona mah. Cak anu ngabonceng sial teh kieu nyahoman ulah loba omong. Asana anu bebeja eueuh anu bebeja ulah sok sieun anu bebeja teruskeun bae engke. Asana nya minggu hareup moal ngaji. Sanunitas ya ngaji ka dieu. Yang kita henteu. Nah, wa bistila ijabi syurut. Jadi membawai menguasai ngalindih kana sakabeh persyaratan nyana Bisa ngagantian presiden. Nu katilu bisa na jadi pemimpin teh ku ngalindih ngelehkeun nu jadi pemimpin lantaran pemimpin kurang memenuhi syarat atau teu ngalaksanakeun kana persyaratan-persyaratan kepemimpinan nyana siapeun disleding ku nyana bikorin melalui ku kekerasan kekuatan demo. Berarti gulabah ba'da mautil imam atau sabada paeh langsung nyana berdiri atau melalui kekuatan tadi demo disiapkan nyana. Lamun urusan demo kuari Mesir teu beres-beres kepemimpinan teh perebut kepemimpinan. Sebenarnya mah Mesir mah ahli sunnah wal jamaah hebat. Kok bisa perebut di jero nama lain perebut nu katumpangan ku Amerika na nu perebut. Masyarakat resep ka pemimpin itu kudu caritakeun ku kula ngaranna. Ieu ditumpangan ku Amerika titah ngalindih sementara masyarakat anti ka Amerika. Salilana kitu bae atuh. Pilihan masyarakat elehkeun deui ku ieu, ieu mah dimodalan ku Amerika, gulingkeun deui. Ke pemimpin ieu masyarakat teu resep ka nu ieu, nyieun deui pamimpin, gulingkeun deui. Datang ka kuari teu anggeus-anggeus. Kuari aman melalui serangan ISIS. Masya Allah terus-terusan. ISIS yang menguasai dunia. Terus asup deui kuari ka ditu ka naon gitu ka Turki. ISIS geus dipersiapkeun deuk asup ka urang. Ka Indonesia ISIS, ISIS teh geus asup, geus aya mata-mata. Agen ISIS di Indonesia teh geus aya. Nu kamari mah dicaritakeun eueuh, kuari mah geus aya. Waktu kerame-rame agen ISIS di Indonesia encan aya, kuari mah geus aya. Mantak dicoba melalui Papua, belum ISIS nek ngamuk. Mantak tenang ditentremkeun bangsa Indonesia, kiaina habibna kabeh nanti dulu. Sebab naon? Sekedar urang membalas gampang sebab urang mayoritas. Gereja nu aya di urang beleuman ku urang gampang, jeung jelema-jelemana beuleum menang urang mayoritas Islam mah. Tapi lain eta, bendera nu diacungkeunna di Papua deuleuh heula. Apakah bendera Katolik, apa bendera Kristen, apa bendera Yahudi, deuleuh. Sebab aya nu ngacungkeun bendera, di dinya lah kekhawatiran montok turun kabeh penggede Indonesia langsung datang ke Papua. Tentrem, tenang, tenang, di urang ditenangkeun. Sebab naon? Terselidiki di urang geus aya agen ISIS. Mentak di urang melalui Syiah, melalui Wahabi, meledek diadu-adukeun, urang kalem bae urang. Tenang, Indonesia mantak cek kula ge teu mudah terpancing, tenang, tentrem. Lamun di luar negeri ieu geus kalut. Di urang henteu kalem. Tenang. Sebab di urang mah naranya keneh ka kiai. Lamun geus cak kiai serang, geus cenah mah teu nyaho hitut bau. Eta. Di urang mah kos kitu bae. Lamun cak kiai ulah, ulah atuh geus teu narurut keneh di urang mah. Ka kiai sakitu kiai ge bloon sebenarnya mah. Kita luturkeun bae oh masalah. Nah ieu tentrem di urang alhamdulillahirabbil alamin teu terpancing. Saat ieu urang teh ieu teh geus 2 tahun, geus 2 tahun di negara Indonesia dipancing. Tak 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 supaya kalut tetep henteu. Aya ge letik saeutik waktu kabari di Jawa Timur letik ditentremkeun akhirna. Aya deui letik di Madura letik ulah merambat letik dianggapna. Henteu menyeluruh. Ieu nu digede-gedekeun tadina di Papua mah. Sebab aya bendera nu ngacung, anu bakal di tukang maena. Oh, berarti teu kudu atuh. Geus, mantak wari tenang deui, mantak kalem di Indonesia. Ih, ngeunaheun urang mah geus masalah bae geus. Kalem, isuk-isuk ngaluarkeun motor ngaji, balik cash beres. Tanya boga duit dah, teu boga duit geus tenang bae. Saki gitu boga duit tenang komo mun boga duit. Geus kalem bae nyaritakeun ieu presiden urang ulah ngomong-ngomong presiden. Geus pokona urang mah urang bae. Tah eta kos kitu teh ngeunaheun bae. Kalem tentrem. Tah ieu katilu bisa jadi pemimpin bistilahi syakhsin mutagallib alal imamah. Jamil syurut. Nah, kumaha lamun jelema pasek dek mimpin di Indonesia, jelema bodoh dek mimpin di Indonesia khususna, umumna di negara, seorang pasek dek mimpin negara, seorang bodoh dek mimpin negara, atau nya paseknya bodoh dek jadi presiden. Wah, mantep ya saya ini. Pasek edinya na bodoh edinya na. Dek mimpin negara kumaha? Wa kaza fasikun wa jahilun fil asah. Gitu keneh jelema pasek, jelema bodoh, pasek bodoh. Kemudian nyana dek mimpin negara. Ieu adalah dicoba ku Gusti Allah. Ketika sebuah negara pemimpinannya paseknya bodoh, berarti cocoba. Lantaran pasti negara jadi preman. Sebab pemimpinannya paseknya bodoh, gustinya hun kajujur jeung adil. Ieu adalah cocoba jang rakyatna. Di jerona aya kiai, di jerona aya ustad, di jerona aya pemerintah nu jujur jeung nu adil, di jerona aya nu hayang ngabajukeun negara. Tapi ternyata horeng nu terpilih teh nu pasek jeung bodoh. Sebuah cobaan ka bangsa jeung negara, sebuah cobaan jang rakyat. Cara menghadapi kepala negara nu kos kitu kudu kumaha? Geus diatur ku syara. Masya Allah, geus rapi syara. Nurut urang wajib ka manehanana selama teu bertentangan jeung agama. Ketika bertentangan jeung agama, salamatkeun agama urang. Nu bisa disalamatkeun, nu teu bisa disalamatkeun berarti urang kudu manut ka nyana. Nyana nu tanggung jawab di akhirat, urang mah nyanggakeun sadaya-daya bae. Urang mah jadi rakyat, urang mah jadi rakyat kos kitu bae geus. Nah, ieu mah ketika seorang fasik, ketika seorang bodoh memimpin lantaran nyana jadi bodyguard, ngelehkeun ngalindi dengan kejahatan nyana, dengan kegagahan nyana, sehingga nyana bisa jadi kepala negara. Tetap sah-sah bae jadi kepala negara. Nah, urang sebagai rakyat keur dicoba ku Allah boga kepala negara model kos kitu, manut nu bisa urang teu milu, nu bakal terjadi fitnah keluar urang. Kira-kira kudu milu bae, milu bae. Masya Allah kan. Urang mun dicaritakeun kuari loba anu pinter, nu jujur jeung nu adil, tapi nu terpilihna seperti nu kieu sah bae jadi kepala negara sebab nyana geus kondisikeun. Silahkan, silahkan bae, walaupun ku kumaha ge kumaha nyana bae. Wa in kana asian, sanajan nyana doraka, sanajan nyana memaksakan jadi pemerintah, jadi presiden doraka, urusan nyana. Urusan urang tetap sakadar manut karena aturan-aturan nyana. Urusan agama nu urang bisa keluar ti aturan nyana keluar, nu urusan-urusan urang bisa nyelindep nyelindep, salametkeun diri urang. Masya Allah. Tah, gitulah carita nu mentak. Ayalah satu pertanyaan, lawibtuliyan nas biwilayati sabiyin mumayyizin yarji'u lil uqala aw imra'atin. Lamun dicoba di negara pemimpinnya ieu budak leutik atau nu pasek seperti tadi, nu bodoh cara tadi, atau awewe, hal yanfudzu tasarrufuhuma, apakah lulus tasarrufna, tasarruf tasarruf anu am nu bertalian jeung syara? Nyana teu peduli, urang kudu nyalametkeun diri urang. Ketika urusan-urusan kenegaraan, urang kudu nuturkeun nyana. Mun bisa segera kudu diganti, fihi waqfah. Kuduna eta teh segera dikondisikan, tetapi lamun teu dikondisikan, urang menyelamatkan urang bae. Mentak cak abah teh mah baheula, geus deuk kumaha ge urang bisa salat keneh dengan tentem, urang bae. Urang puasa dengan tenang, urang bae. Urang ayeuna mah bisa puasa dengan tenang, urang bae. Adapun nyana boga urusan nyana sabodo teuing, nu penting mah urusan urang bae, salat, puasa, zakat, urang urusan ku urang. Nyana mah teu milu urusan, geus diurusan ku urang. Ternyata di urang masih aman keneh, alhamdulillah. Walaupun aya tumpangan-tumpangan, tapi tetep bae urang mah masih kitu, urusan agama dicekel ku masing-masing pemimpinna sakieu alhamdulillahirabbil alamin. Urang lamun teu nyaritakeun tentang kondisi di luhur, urang mun nyaritakeun kondisi di luhur ngeri. Aya sababaraha sektor nu kudu diomean ku urang lantaran kahareupna cilaka. Geus dipuatan boro-boro di sektor politik, di sektor organisasi bae geus dipuatan ku jelema-jelema nu ulah maju Islam. Ulah maju ahli sunnah wal jamaah. Nah ieu urang dibaca sababaraha sektor di luhur teh geus aya, ti dieu aya, ti dieu aya, ti dieu aya, ti dieu aya. Jadi urang dek gerak ku kumaha ge hese. Urang mun nyaritakeun bos kitu kakarak pusing. Mun nyaritakeun urang di handap mah kieu pusing naon biasa bae. Terus urang mun nyaritakeun di luhur berarti urang dek berjuang kumaha caritana. Pasti kudu neangan jelema-jelema jelema ngaleungitkeun si eta si eta si eta si eta. Iyalah anu nyieun pusing di Indonesia. Nu mentak lamun jelema nu paham kuari pusing kuari, nu paham kuari pusing. Duh di kumaha ieu kahareupna. Berarti berjuangnya terus 5 10 tahun bakal berubah kahareupna. Mantak kuari mulayan ndek rada dirobah saeutik kumaha carana kumaha carana kumaha carana. Walaupun ieu di sektor-sektor teh geus aya jelema-jelema anu bakal ngahalangan kana lanjutna ahli sunnah wal jamaah. Eta mah teori-teori, adapun kaditu nama kumaha Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang sekedar rencana, tapi eta teh patut kudu diaji. Sakumaha rencana presiden urang tina tahun awal ieu adalah swasembada, bakalna pertanian endek dimajukeun ku Jokowi. Allah lain pilihanana dipanaskeun sia ku aing cakap. Deuk kumaha ngomong naon cobanya na yeuh. Kolektor geus disiap-siapkeun dan lain sebagainya. Nu terjadi telak nu aya. Itu urusan urang, rencana Allah anu memutuskan. Nyanggakeun sadaya-daya. Qultu wallahu a'lam.